Anjir teu hurung-hurung sepeda teh euy. Kumaha nginjem si Udeg gede, si Udeg mau sepeda tadi. Ah, aya jelemana di dieu. Oi. Oi. Astagfirullahaladzim, naon? Ngadenge atuh da. Nambut sepeda. Ai dirinya jug nitah urang dadah, emang dinya rek ka mana? Astagfirullah. Nambut sepeda, nambut sepeda. Heeh, naon? Jol nitah dadah sagala, rek ka mana dinya? Rek Nah. init, Heeh, rek init nginjem sepeda, rek nginjem init sepeda. jauh. Sepeda nginjem ieu sepeda. Oh nya dadah atuh. Dik. Astagfirullahaladzim. Ye lain ye. Ieu nginjem ieu sepeda lain dadah lain. Nya urang depan geus tadi dadah. Jig atuh geura init. Rek geus di dadahan. Ieu sepeda, ieu sepeda nginjem. Astagfirullahaladzim. Cici urang keur ngabersihan sepeda. Nya nginjem. Ieu pan geus tadi teh dadah gitu. Lain dadah lain nginjem sepeda nginjem. Nya tuh, tuh. Pan kieu tuh geus. Ih, urang nginjem ieu sepeda nginjem urang nginjem nambut. Pan geus tadi dadah, dadah tuh geus. Ku aing dibawa geura sepedana as kok. Sareng eta keur dibersihan di dinya teh. Heuh, nginjem. Eta keur dibersihan. Astagfirullahaladzim. Nginjem, nginjem ieu sepeda nginjem lila. Nya pan geus pan tadi dadah, dadah. Jika tuh eta deket sepeda keur dibersihan. Urang nginjem sepeda maneh, lain ada sia mah. Jeung hese di sepeda teh butut. Cicing keur dibersihan. Nginjem ieu sepeda ieu. Iya, keur dibersihan. Nah, jeung mamatot baju urang. Urang nginjem sepeda maneh Pan ieu. geus tadi teh dadah dadahan segala. Ieu tak ieu sepeda nambut abi. Iya, sepeda keur dibersihan. Aduh, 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 aduh. Nginjem sepeda urang nih. Ih. Nah, jeung dibetot. Urang nginjem sepeda sakudeung ai sia dikumbal-kumbal teuing ka aing teh sepeda sepeda butut sia teh. Meni kacida ka aing teh. Keur dibersihan dinya teh kira jig rek init mah geus urang teh dadah dadah tadi. Aing mah nginjem sepeda lain erek dadah ka maneh. Eh, aing mah kephakan teh sepeda butut sia teh.